Jerong Kalikum Kusene salah seorang warga di Kabupaten Canjur tilar dunia nalika satekah pola madduman Senne di lahan anu kahuruan Nalika kapanggih korban dinkayan kadurupktur Geste aya di Kyuna. Peugas gabungan seharita ngalakonan evakuasi korban KRSUD sayang Canjur pike di otopsi. Lahan anu kahuruan di Kampung Gegerbittung Des desa Sukasari Kecamatan Cilaku Kabuen Canjur mencken korban jiwa salah seorang tiladunya kaduduk nalika setengah pola mariman sene. Korban anu kanyahuan ngaran Koodir teh kapanggih mimitinaku petugas pemadam kebakaran anurek mariman Senne. Cek warga penyaksian korban anu ngaran Qodir ngadurukan trutah di lahan milikna tapi sene dumank mapapai tur ngalegaan ngaduduk rumkun jeung saliyara di Sabune Reana. Setekah Pola Mariman Sene Sangkan Tengah Legaan, Korban Kakubeng Sene Turkaduruk Satu Tas Labuh Dina Tumpukan Batu. Terbakar, Bu? Uh, uh, terbakar. Untuk korban uh, sendiri ini kira-kira umur berapa tahun, Bu? Uh, umurnya sekitar tiga, 63. Oh, penyebab 63. kebakarannya jadi karena? Karena membakar sampah di hutan, hmm. seperti itu. wari pihak polisi tacan bisa mereka terangan anu jenek karena kejadian korban anu tilar dunya di lokasi kajjadian turmasi ngalakonan penalung tikan Lewi Gemat Her Setiawan Bandung TV.